beulit atanapi aya hayam gebrusek ka eta mah teh pae si hayam teh nepi ka geus bilatungan gitu kan si hayam teh dina eta bab teh kumaha caina sah-sah saja urang dipake wudu sah dipake susuci ku urang sabab eta cai lakum ti dua pula si gabah heula mah geuningnya nuju musim sumur panenos jarang sumurna ge. Terus jarang nggak sumur ya mah seseorang hiji kusanjo kalau kubur ya aing mah terus jarang mata kelamun u lamun sumuran 7 bulanan kribakan kudu 7 sumur hese aing mata kade etan lain syarat etan mah kade etan mah budaya istilah mah adat istiadat dan salaras nama ya punten salaras nama itu gak ngerujakin itu gak ngawon itu salaras nama itu gak ngerujakin tuh ijinya itu ngayakin pun misalkan itu gak ngerujakin itu ayak cai no diibakan istilah nama kuduku 7 orang gitu kan nah etama budaya adat istiadat gitu ya adat itu asupkan hukum kan deh terasukana hukum eta mah adat ya kan biasana adat sok jadi doa gitu tapi jadi doa salah satu simbol keur urang ya sepuh mah da kitu pada mahman urang ulah gampang nyalahkeun dasar resna lamun urang kaabotan ku perkara eta di mana mampu laksanakeun teu mampu entong contoh misalkan urang teh nyarupa 7 bulan di mana aya duitna misalkan nepi ka stres jadi bela nanyuk ka hutang gitu tegaduh mah ulah maksakeun nyiksa-nyiksa mane. Gitu kan tegaduh mah tong maksa kumaha atuh? Atos we urang sakeluarga maca surat Yusuf, maca surat Ar-Rahman, urang sakeluarga. Misalkan ada cenah si mama jeung si bapa mah tapi urang salaki pamajikan dan Nabi Adam ge baheula kitu. Nabi Adam ge pat baheula teh duaan, teu ngonang urang Sinar Jaya. Gitu kan untuk Nabi Adam kukulin tinggal di surga yang ngancai 7 sumur itu terus milagian nujakin gitu kan itu terus diibahkan ku 7 jami itu dan tajamnya sesaka tuh eta mah istilah mah budaya eta bade dilaksanakan maka teu dilaksanakan ge teu urang ulah nyare bungkus gitu nu erek dicarek nama dibakan di jalan ngorecer eta erek dicarek mah eta mah teu meuneun doraka eta mah ga dibakan di jalan ngorecer aja jalanan kieu jalan ngorecer teh pan kieu jeung tinggal ya ieu mah kulit cangkeu dipraktekeun wae aja pikir mah kitu ya istri ya nya bari dibakan 7 jalmi 7 bulan jalmi ibakan 7 bulan kan gitu positi iya kan tengah ngacuk cok tengah ngeeta uko kacamata hidung waas iya kain bodas gitu terubahan sakitu kan kancah kan geblus si tajan ngelecer ayo ngeliat punten kemampun lalaki nu ngaliwater ulah bohok iya ulah laki nu lain mahram ku istri nu halain mahram ini doraka. Ya, kahantos enggak. Nah, itu alih hukum mah. Alih hukum mah kersa-kersa nyawa ya. Gitu kan? Nah, eta mah adat istiadat eta mah teu kenge. Tos we bade ngati bade ibak mah. Mun teh mah nya bade ibak mah di jaman kasihan bae cai doana ku 7 jalmi. Teu kudu diibakan ku 7 anana. Ibakan we misalkan nyuhunkeun doana ti hiji ti ka 7 urang. Pas kitu kumaha sok weh canak mun rek diibakan ku salakina. Kumaha kan mah bebas satu rek kumaha oge. Okay. Lah sendeu. Nah kitu nu sae mah kitu nya eta mah teu kengeng. Luar eta mah luar tina jalur ya kitu. Nah maksud dema kolot bagelah teh diibakan ku 7 jalma ngan ari ayeuna masalah nafsirkeun. Kitu salah ngelepak nafsirkeun wungkul. Ibahkan ku 7 jam maksudna ibahkan ku 7 jam teh sepuh kapungkur mah gitu kan menta doa-doa nanti 7 jam tah ibahkan ku cai doa di 7 jam
itu maksud tujuan nama gitu kan ari kolot mah mah cara dijelaskeun naon-naon. Oh, sok ngangge kalapa cenah bosan eta teh naon tuh kan dina segi kehidupan mah aya teh nya. Naon fungsina buat diayakeun kalapa? Teu dina 7 bulan ngungkul syukuran urang kali ya nya. Dina arasan masuk dipake kalapa. Bahkan dina susu oge urang nya dina sasajian. Teu waleh kalapa mah aya wae. Gitu kan? Teu waleh kalapa mah aya wae. Aya mah contoh kalapa teh kieu nya. Jadi semua kumpul menyenak teh kasimpulan tapi jadi dua. Kalapa, kalapa dikawin akar, tangkal, daun, regang, gitu kan? Kapucuk-pucukna teu aya nu teu manfaat. Sadayana kalapa mah di akar nepi ka daun nepi ka regang nepi ka nyerek-nyerekna aya manfaatna. Hartosna di ayana kalapa, ieu ayana kalapa. Supaya ieu lamun dina 7 bulan ieu budak geus lahir ka dewasaanna, ieu budak teh sing loba manfaatna ka batur. Mata kalapa mah geus melak kalapa. Ti mimiti urang jeung ka incu 7 turunan ka awak manfaatna. Kalapa. Leres teu? Terus, naon fungsina buat di kalapa keundeuy aya di kalapa? Sabab si kalapa eta cai kalapa eta cai anu kaasup cai di ijabah doa. Cai teh di ijabah doa teh hiji. Aya cai jarona eta cai ijabah doa. Kadua cai jam-jam. Katilu cenah cai hujan. Cai hujan anu teu ngucur kana keteng batur. Anu langsung matak baheula mah naon sih budak baheula sarerekan. Jarak-jarak kitu kan nepi ka is karuat awakna teh. Naon saona? Budak baheula mah ngahajak ku indung bapana teh dihujankeun. Aing mah aya hujan teh dicarek budak hujanan teh. Hujan nya itu hujanan sabisi gering da geus diluhakeun ti heula. Jadi di mana budak ka hujanan teh pilek. Nya rasa teu? Baheula mah ngahajak budak teh dihujankeun. Bicana ka sawah, bicana ka kebon, geur hujan, dari hujan keur. Nah haja budak teh cenah hujan-hujanan, mama bari hujanannya nyesok. Baheula mah kitu. Aye mah entok bisi geuing ceuk dan doakeun ti heula. Jadi mah diijabah. Padahal cai hujan teh cai ijabah do. Cai ijabah doa, atuh ngeutan ieu nya. Bisi ieu nya. Mun teh mah urang asal yakin urang urang yang misalkan keun doa misalkan simpan ku urang cai di tengah-tengah anu cai langsung hujan turun si cai na ti langit tarian ku baskom atawa ku mangkok teras kumaha entong ditaheun heula tong nikmat langsung ku urang eulekeun eulekeun balukeun kana sakujur badan urang anu karasa panyakit urang cobian asal barang ku kayakinan. Insyaallah damang. Itu tak cai hujan. Cai hujan bisa jadi kenalom, bisa jadi kesalehan. Bahkan ku para ahli hikmah masuk diangge teh. Cai hujan tengah aja. Gitu kan aing nyuhunkeun cai doa gitu kan. Nyuhunkeun cai doa. Sok aing ditambahan cai tetep dina cai hujan. Itu. Ya cai hujan terus kan kaopat cai hujan buah. Naon cai hujan buah teh nyaeta cai kalapa. Tuh, mata cai kalapa, subhanallah luar biasa. Eta bisa jadi landung ke segala rupa macam penyakit. Cai kalapa, sope tinggal tapak kurang kusuku sarain moyanya, keluarga, kecil, apa aja. Kalapa mah teu apal usum hujan, teu apal kalau tuh, ayah ada cai mati. Ya, kalapa mah, mata dina segi syukuran, ya, pan saya masih muda teh. Saatna saatosna di parasan teh dicacalakan teh ku cai jam-jam atawa ku cai jarona ku sabab kukurang sesak pancai jam-jam teh tah kolot baheula mah dicacalakan teh ku cai kalapa na lain ku cai kemana lain ku cai kalapa na joskeun mata si kalapa na teh lu tanceban bendera ya ayo ditangna teh bolong baji bolongan ku urang bolongan tangke si
Lalu si gunting ancelokkeun kalinya. Terus muter ku guntingna ku ieu ku curuk urang, ancelokkeun curuk urang kana cai kalapa. Brus cai kalapa, totolkeun bae kana sasamuran kali. Eta teh cenah nu serius saeut. Sepuh mah bakal dijaga tina 89 panyakit soca. Jeung kasi budak geus dewasana bakal bengras socana ninggal kana Al-Qur'an. Itu maksud tujuan teman. Tapi ayakeun teh kalapa. Jadi kalapa teh keur pangijabah doa. Ya keur sareat tadi dieu emisi di dieu aya nu geus rumah tangga taunan can gaduh wae turunan ku kalapa sareat. Ku kalapa. Sok nyana kalapa dua. Dua si kalapa dewegan hejo ya. Dewegan hejo asli dewegana nu sae nama si kalapa teh dewegan beureum anu lebet teh geuning keluar hejo tapi lebet teh beureum geus apa nya aya nu taeta keur langkung nu sasah geuleuh turunan kumaha carana carana teh nu sae nama urang lain meser koyong cepet meser teh ngagaleungna teh milarian teh kan takkan geuleuh takkan langsung dicangak tak dicangak mungkin geus dicangak tiluur ulah dipulageun kana tanu. Ya mulai kurang kencang tanu, udah cara kurang kara tanu. Cara tegas dicanak, terus kumaha dulu saya mulia dikupas, kurang dipesek. Ayat doa na khusus, ya doa na khusus. Tak atas na doa, teras si cai kalapa ya kata. Ya saya di doaan, terus doa dilut. Kusa, ya ku suami istri na eta dan ayat cara na eta mah kudu diskusi na pribadi. Walbejaan si hayang dan pesehat belum melatapi kabung itu syaratnya lah kayak bodas itu kata guru ya tamak ya itu mau hayang bodas mah itu ini gitu ya tangke tangke ayah aturan cara artinya cara di nangadona walbejaan mulai merubah itu caranya ayah tadi terangkan di kitab Qurratu Uyun. Dina kitab Qurratu Uyun bab rumah tangga dia dijelaskan ayat ini dina sarahna. Jadi cara urang hayang geuleuh turunan teh aya cara-carana teh. Kitu ya. Tamak kudu diskusina teh nya tiluan. Kitu nya kudu tiluan suami istri na tos kitu tiluan. Ulah katempaan ku sanes kitu ya. Di mana nu tos suami ngagaduh teh suami teu ngagaduhan bae turun turunan. Acara teh nya ku kalapa. Ya. Aya doa khususna takkan kalapa mah jadi ijabah doa. Naon deui cenah fungsina kalapa teh? Kanggo ngusir ilmu-ilmu telu. Oh, ya. Ilmu medis, ilmu non medis eleh ku kalapa mah. Gitu. Terus bisi aya nu ngagaduhan medisna kagaduhan kencing batu, sok babari panyakit kencing batu, sok geder ku cai kalapa. Ya ada sekali dua kali ngomongan. Ini kamu nusok, lalu kau nusok nyari baik kehambangan. Tak eta, gaya satu salinten dua sirah. Saya pun langsung tadi sing dugi KBC. Tangkes si racun racun nu ayat dina, cai kehambangan eta teh bakal hancur bakal payah cenderu saya dia kan kubur karena eta cai kalah, cai kalapa. Dan kali kalapa memujarab asal urang gaduh kayakin gaduh kayakin da atuh obat ngaran obatna suku selain mulia da saresna saya kene obat-obat baheula obat-obat kampung ngan ku sabab ayeuna mah jelema hadir teu atuh terayakeun yakin kitu terayakeun teu yakin awan nu yakin lain mah pirakeun kitu kan. Jadi we obat-obat kampung teh aya apa teh aya itu aya keun itu pangeran dihesekeun aya da baheula mah atuh obat-obatan teh we di lembur-lembur teh mah bari aya mah sok kudu kulinti ka mana neangan daun kelor aya di lembur urang geus hese ya terus teh oh bila kan daun kelor aya geus cecemet teh biasa di kubur geus sok aya aya mah hese itu da aya mah kan aya insan obatna kalau terlangsung gitu kan. Atak cengkus di teko aing dibere kamanfaatan keur si aing datang kitu gitu kan akhirna dicabut ku Allah taala dihesekeun itu wa wasallu wa sallim wa barik akhirnya dina perkara sakalapa teh cai anu kaasup cai diijabah do
doa ya mata kurang dengan segi syukuran syukuran kesok ayah kalapa kalapa edat teh mata kurang kaulah wara mempersulit atanapi ulah wakaf nyalahkan karena ibadah batur ya ayah keterangan keterangannya keterangannya namun lu contohkan ke sepuh sepuh orang kapung kote salaras nama ayah keterangan keterangannya ya bila semacam pembakaran dupa gitu kan cemurama melunyat ya susugu eta teh aya dalil-dalil keterangan-keterangan anak bangsa nih kan itu teh ya kan urang mah ku ayeuna mah ku barudak ayeuna mah teu acan ka pedang itu salaras mah aya gitu tak ayeuna loba-loba ustad-ustad anu ngaji na cantarama gitu kan langsung weh kami akhir langsung weh kata menangkan nah, akhirnya pagawean kolot urang bakal teh ku jaman ayin akma hampir 88% teh lalu ngintan sok budaya-budaya teh meras arican sok kemudahnya padahal teh teh uluh lulusan yang dia mengandung wah isi nungkul luar biasa pada melan urang sepuh urang kapungkul kusabab ayeuna nama gitu kan akhirna akhir zaman teh geus deukeutna kana poe kiamat gitu kan pada melan sepuh kapungkul teh hampir 88% tos alalica sok tinggal da kapungkul mah muludan we muludan gitu kan muludan teh kapungkul mah tuh pasti tiap bumi muludan teh tiap bumi kuliling tiap da aing mah asup bulan-bulan mulut teh di mah teh hare-hare gitu kan hare-hare ayeuna mah gitu asup kana bulan mulut teh baheula mah aduh geus kana bulan mulut deui gitu kan mimiti ngariung di masjid geus di masjid teh anjing teh bade muludan di bumi abdi geus gitu nyaroncot tiap dinten eta teh kuliling tiap bumi ngayakeun acara mulud sok ayeuna blas sepi ya. Eueuh tabik akbar teh nya eueuh bae ayeuna mah. Kitu ge. Eueuh muludan bilih teh ah teu aya. Jadi nu ayeuna mah dulu sareng mulia ya. Muludan-muludan ayeuna mah nya diganti keuna teh. Kitu ge diganti keur teh ku akbar teh. Diganti na teh ku eta kitu. Ayeuna mah akhir zaman ayeuna. Sae sae eta oge. Ngan langkung saya mah sepertos kapungkur itunya barokah nama ageng kene kapung kapungkur barokah ageng kene bagela ayo nama acara-acara gede-gedean belum tentu barokah mana belum tentu barokah apaan judul anaknya muludan ngagungkan kanjeng nabi mah aja di omongan laras juga so mun urang baheula keur muludan di bumi aya tapi omongan teu aya silaturahmi teh beuki laka nya rasa teu aya mah muludan di mana-mana mudek di akbar keu teh eueuh pi omongan anak aduh dicacapekeun tungtungna mah aya aturan mumusuhan teh geus muludan judulna nya rasa teu tah kitu matak kolot baheula matak mun segi barokah mah ageung keneh ka buku dina segi kabarokahan gitu kan nyage kapungkur rujak kalapa muludan teh numpeng aya nu mampu menciteri mampu nakana nog mencit nog bagel itu nog sabeulah teh dibagi dua itu bagel tapi uluh nikmatan luar biasa bajinya naon sabeut teu kabarokah atuh bagel dugi ka aya sesak saukoneng teh terus dia ngadu lagi, tak dibicut gitu kan, dipoe teu dipoe orea moe asukkan, hijikan jeung uut dikeun kana kahaya da aing mah sanggup aing loba ka paliceunan sok seutak seutik biceun tapi dikeun kahaya da boga hayang na aing mah gitu kan, aing mah tak bingung aing mah gitu, terus dia dimuliakan ku Allah tak kapungkur mah, terus sepuh-sepuh kapungkur mah barokah
barokah gitu ya. Dan dosa mulia ke Allah Ta'ala. Mudah-mudahan si manfaatnya akhirat. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Allahumma di Nabi Uda wajan masuk firidho ratul siwa kulatin khalafa amraka wa haswa wa hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'mal nasir wa la hawla wa la quwata illa billahi al-aliyyil azim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Warahmatullahi wabarakatuh.